Geus puncing deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta nu tara bisa dibobodo teh ya. Jerawat. Meuni beureum kieu. Pencet kitu. Ah, sieun peurih. Antep wae. Sangagokan deui. Tapi ke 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 asa jadi nyari. Keun ah urang ingkeun nepikeun ka asakna. Ciga cinta kuring anu ayeuna keur mimiti ngacambah kaluar tina kulumudna ngudek cahaya nu sumorot tina soca anjeun. Akang. Eh, nya. Bener, jadi panyari geuning. Jadi panyari kanu beungeut kuring. Anu cek batur mah ngala ka indung. Saur bapa mah irung jeung halis kuring teh nyepes pisan kanu pangambung sareng kening mamah. Ari gado ngala ka enin mimih kuring. Naon deui nya nu mirip mamah teh? Oh, nya. Biwir jeung buuk. Ciga kembar cenah kuring jeung mamah teh. Ari palebah awakna cigana mah ngala ka bapa. Saur Mang Umen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa nya ti saha deui? Ari lain ti bapana deui mah. Nya aki kuring. Cenah eta oge. Da kuring mah teu kantos papendak sareng anjeunna. Kumargi anjeunna kabujeng ngantunkeun. Mugia ditampi iman Islamna dipikaasih ku Gusti Nu Maha Suci. Euleuh-euleuh eta saha nu kaluar dina kalangkang beungeut kuring? Walah, beuki ngalobaan. Amoe. Oh, kaharti ayeuna mah. Nya, dina diri kuring teh aya mamah, bapa, aki, enin, buyut, bao, aya karuhun. Nya, nya. Aya walungan cinta nu ngembat panjang deui. Panjang pisan ngaliwatan abad-abad kahirupan. Eta walungan cinta teh ngocor ti Rama Adam sareng Ibu Hawa. Terus ka karuhun, nini aki, indung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Nya, aya cinta aranjeun dina diri kuring. Nya, nya, muhun, insyaallah kanyaah kadeudeuh baris dipiara ku kuring. Walungan cinta anjeun anu ngamuara dina diri kuring. Insyaallah moal dikokotor, moal digegeuleuh. Mugi Gusti ngaping ngajaring kana diri abdi. Ayeuna mah hate kuring keur meujeuhna bungah. Cinta mekar dina ieu dada bareng jeung jerawat nu melentung dina ieu pipi. Bae, geura ngarangkadah, geura kembangan, geura buahan. Eta walungan cinta nu ngamuara dina diri kuring keun sina ngamalir terus terus ka incu buyut terus ka karuhun anu saterusna. Pancen kuring berjuang sangkan eta kasucian wahangan cinta teh ngamalir nepi ka samudra rahmat Pangeran. Insya Allah. Ieu jerawat beuki asak, ieu hate beuki nyanyautan. Akang, ari ayeuna aya di mana?